Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم a'rabul kalama kaya ta'rabul qur'ana. Shadaqallahul adzim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab anu dingaranan ku kitab Jurumiyah kalawan ngalap barokah penyebat jenengan Gusti Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat agung ieu Allah di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi tur anu maparina nikmat alit di Allah di akhirat tungkul. Satu acan ngabahas kana basmalah oge eusi ieu kitab Jurumiyah. Langkung tipayun urang bahasna persiapan anak atanapi anu disibatkeun mabade ilmu anu mana ieu kitab Jurumiyah teh kalebetkeunana kana sapalihna cabang tina ilmu nahwu. Uhalna sakitu berarti ayeuna urang kedah ngabahas kedah nganyahokeun kana mabade na ilmu nahwu anu mana sur sapalihna ulama qala ba'duhum inna mabade kulli fanin asro alhadu wal mawdu'u thumma thamro wa faduhu wa nisbatu wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmus syari'i masailun wal banu iktafa wa ma'amdarol jami'aha jasyarafa anu pihartosina namah sainyana mabade setiapan sainyana persiapan anu kudu disiapkeun pikeun memperdalam ikhtiapan teh sadayana aya 10. Anu kahiji nyaeta had, definisi had. Anu kadua wado maudu. Anu katilu samroh. Anu kaopat padlah. Kalima nisbat. Kagenep wadi. Katujuh ismu. Kadalapan istimdad. Kasalapan hukum. Kasapuluh masalah. Ayeuna urang ngabahas kana pan ilmu nahwu. Marugi ieu kitab Jurumiyah teh
kalebetkeunana dina sapalihna anu berkaitan kana ilmu nahwu. Naon wae cenah babadona ilmu nahwu teh ceuk tadi mabade ilmu nahwu teh sadayana aya 10 innal mabadi kulli fanil asroh. Inna mabade ilmu fani asroh saenyana mabade ilmu nahwu teh aya 10. Kahiji had atanapi definisi ta'rif patokan. Surmusonib patokan hadna ilmu nahwu teh nyaeta ilmun bi'usulin yu'rafu biha ahwalu awahiril kalimi mu'raban wa mabniyan. Ilmu nahwu secara had definisi ternyata ilmu anu bangsa asal anu mana ku eta ilmu teu bisa dikanyahokeun tiap-tiap tungtungna kalimah boh eta mah mu'rab atawa mabni. Jadi ilmu nahwu nyaeta anu bisa nganyahokeun setiap ujungna kalimah. Nah eta ujungna kalimat teh hukumna mu'rab atawa mabni. Lamun mu'rab berarti barobah, lamun mabni berarti tetep dina hiji tempat, dina hiji tingkah. Misalkeun kieu Jaidun teh tilu huruf jai ya dal anu jadi ujungna huruf dal. Tah anu dibahas ku ilmu nahwu nyaeta mina dalna. Anapun dina masalah huruf ya jeung jaina mah eta mah bagian ilmu anu lainna seperti ke ilmu sorof. Anapun ilmu nahwu mah eta tupoksina teh dina masalah harap anu terakhir. Jaidun berarti dal. Nah eta dal teh mu'rab atau mabni. Oh dia mah mu'rab. Pangna mu'rab sabab kaluaran tina naon. Pangna lapa jahit mu'rab teh sabab lapa jahit di dieu henteu nyarupaan kana kalimah harap ke dibahas aya dina babul i'rab. Penjelasan anu leuwih panjang masalah i'rab jeung mabni. Ngan anu pokona dina masalah ilmu nahwu secara definisi had nyaeta ilmu asal anu mana ku eta ilmu asal teh bisa nganyahokeun tiap-tiap tungtung kalimah boh eta mah mu'rab atawa mabni. Jadi ilmu nahwu teh engke teh kahareup teh ngabahas eta ujungna kalimah. Ujungna kalimat teh huruf anu akhir dina kalimat teh boh eta mah mu'rab atawa mabni. Misalkeun alhamdu berarti dal, jaidun dal, rajulun berarti lamna. Atanapi misalkeun Allahu tah nu dibahas teh hakna. Anu dibahas teh tungtungna kalimah eta mah bagian ilmu nahwu. Jadi ilmu nahwu mah sakali deui secara definisinya eta ilmu asal anu kata ilmu asal teh bisa nganyakeun tiap-tiap tungtung kalimah bahwa eta mah mu'rab atau mabni. Jadi patokanna harap anu akhir dina tiap kalimah eta mu'rab atau mabni eta bagian ilmu nahwu di dieu. Kadua maudu ilmu nahwu teh nyaeta al kalimatul arabiyyah anu dipernahkeun maksud dipernahkeun teh anu dibahas ku ilmu nahwu teh nyaeta al kalimatul arabiyyah nyaeta kalimah arabiyyah. Naon pangnang kalimatul arabiyyah sabab ilmu nahwu teh nyaeta ilmu pikeun nagali kana Al-Qur'an jeung hadis. Ku halna sakitu ditingali Al-Qur'an jeung hadis teh bahasana bahasa Arab, kalimahna kalimah Arab. Berarti ilmu nahwu oge atuh anu dimaudukeun ku ilmu nahwu teh bahasa Arab. Da moal mungkin lamun seandainya Al-Qur'an bahasa Arab, hadis bahasa Arab, ari anu dipernahkeun ku ilmu nahwu misalkan bahasa Sunda, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Inggris jeung anu sejenak-sejenak kan teu nyambung. Ari anak Quran bismillahirrahmanirrahim, ari anu dilapah, ari nu dibahas nuju naon, bae ka mana, lagi apa kan teu sesuai. Jadi usabab kitu, usabab ilmu nahwu teh pikeun ngagali kana Al-Qur'an jeung hadis, sedengkeun Al-Qur'an jeung hadis teh bahasa Arab, atuh ilmu nahwu oge anu dipernahkeun ku ilmu nahwu teh nyaeta bahasa Arab. Jadi nomor kedua, mabada ilmu nahwu teh nyaeta maudu ilmu nahwu teh nyaeta al-kalimatul arabiyyah, kalimah bahasa Arab. Katilu summa samroh, ari samroh teh buahna, faidahna. Jadi
ketika orang geus memperdalami ilmu nahu tah bakal aya buah naon anu dihasilkeun ku urang tina hasil urang ngagalikeun ilmu nahu teh nyaeta at-taharruju minal anil khoto'i wal anil khoto'i fil lisan nyaeta kahiji buahna tina urang memperdalami kana ilmu nahu teh nyaeta at-taharruju anil khoto'i fil lisan nyaeta ngaraksa kana kasalahan dina pengucapan bahasa Arab bisi engke misalkeun aya di payun engke bakal dibahas jaa jaidun tah kuduna mah jaa jaidun kali-kali dibaca jaa jaidin kan eta teh salah tah ngaraksa supaya henteu dibaca jaidin tah ku ilmu nahu aya ke buahna pangna dibaca jaidun teh sabab kieu-kieu tah jadi buahna ilmu nahu teh nyaeta kahiji pikeun ngaraksa lisan tina kasalahan dina masalah maca bahasa Arab eta nomor kadua sabrohna urang memperdalami kana ilmu nahu teh nyaeta isti'anatu ala fahmil kalami lah wa kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nyaeta minta tulung atanapi bakal dibere bisa memperdalami nyaeta kana maham kalam-kalam Allah jeung kalam-kalam Rasulullah. Jadi buahna ilmu urang ngagali kana ilmu nahu memperdalami ilmu nahu mengkaji ilmu nahu teh nyaeta urang bakal diberi pertolongan bisa paham karena Al-Quran jeung hadis sebab kan Al-Quran jeung hadis itu ternyata bahasa Arab tadi nomor kedua mau ilmu nahu ternyata bahasa Arab jadi urang teh bakal ngerti ketika diberi pertolongan gitu kan bisa paham karena Al-Quran jeung hadis isti'anatu ala fahmi kalami la qalbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jadi sabrohna ngaji kana ilmu nahu buahna ngaji kana ilmu nahu buahna faidahna memperdalami kana ilmu nahu teh nyaeta kahiji at-taharruju anil khoto'i fil lisan ngaraksa tina kasalahan dina lisan kadua wal isti'anatu anil fahmil kalamillah wa rasulih nyaeta bisa paham kana bisa diberi tolong kana teh bisa ditolongan nanti ditolongan bisa paham kana Al-Qur'an yang hadis bersama kalamullah wa kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor keempat wa fadluhu adil nanti fadlna keunggulan ilmu nahu syaraful ilmu nahu syaraf ilmu nahu teh nyaeta syaraful ulum ilmu nahu teh nyaeta pangmulia-muliana ilmu usul ulama. Jadi ilmu nahu teh dibandingkeun jeung ilmu anu lain ilmu nahu teh nyaeta syaraful ulum ilmu anu pangmulyana tina pirang-pirang ilmu naon pangmulia ieu ditingali tina faidahna bisa difaidatihi sumusaha ieu teh ngabahasakeun padilahna teh padilahna kaunggulan ilmu nahu dibahasakeun syaraful ulum teh ieu bisa difaidatihi sabab ningali kana kaagungan faidahna tadi faidahna ilmu nahu teh nyaeta wal isti'anatu ala fahmi kalami Rasulullah nyata diberi tolong diberi bantu diberi naon di isti'anah karena ngamaham kesina kalamullah jeung kalam Rasulullah kan eta teh mulia urang bisa maham kana kalamullah jeung kalam Rasulullah teh wahana itu padilahna ilmu nahu dibandingkeun jeung ilmu anu lain-lain teh nyata syaraful ulum pangmulia-muliana ilmu. Eta nomor kaopat jadi padilahna ilmu nahu atanapi faidahna ilmu teh kaunggulan ilmu nahu teh nyata syaraful ulum pangmuliana tina pirang-pirang ilmu. Wa nisbatun jeung kalimah hubungan ilmu nahu jeung ilmu anu lainna hubungan pan ilmu nahu jeung pan ilmu anu lainna teh nyaeta at-tabayun silih bedaan beda namun saling membutuhkan nyaeta nisbat eta at-tabayun beda namun saling membutuhkan ilmu nahu teh. Jadi ilmu nahu jeung ilmu fikih teh beda. Ilmu nahu mah ngabahas kana tungtungna kalimah cik tadi ari ilmu fikih mah ngabahas kana eusina kalamullah lamun sorof berarti ngabahas kana adegan kalimah eta mah anu sahih atau ghair sahih ke sorof eta mah. Ilmu nahu teh beda jeung anu lainna.
tasawuf berarti bagian ngatur akhlak, tauhid keyakinan beda. Tapi ilmu nahu jeung anu lain teh sok sanajan beda saling membutuhkan. Pangna saling membutuhkan sababna urang mau bisa paham kana isi keterangan Allah misalkan anu ngawajibkeun kana salat, lamun urang sadena teu bisa maca kana Al-Qur'an anu bener. Takwahan itu nisbatna ilmu nahu jeung ilmu sejentik eta tabayun beda namun saling membutuhkan. Eta nomor kalimanya eta nisbat. Jadi nisbatna ilmu nahu eta at-tabayun beda namun saling membutuhkan. Wal wadi nomor kagenep wadi hartina wadi teh anu merenahkeun pencetus saha atuh pencetusna ilmu nahu teh saha orang anu pertama nyetuskeun kana ilmu nahu sehingga lahir kitab Jurumiyah, sehingga lahir kitab Alfiyah. Saha atuh anu pertama merenahkeun kana ieu ilmu nahu teh nyaeta Imam Abu Aswad Ad-Du'ali. Jadi anu pertama ngawadokeun kana ieu kitab kana ieu pan ilmu nahu teh nyaeta Imam Abu Aswad Ad-Du'ali. Anu mana Imam Abu Aswad Ad-Du'ali teh dipiaran ku Sayyidina Ali. Jadi dina waktu harita menurut sejarah ulama anu nerangkeun kana wadi ilmu nahu teh nyaeta dina waktu harita ketika Rasulullah pupus banyak ahli-ahli hafid Al-Qur'an anu akhirna kusau Rasulullah terus teu aya, jadi teu aya anu kontrol gitu kan karena hafid bacaan-bacaan sahabat-sahabat dina waktu Khalifah Sayyidina Umar. Kadang ku Sayyidina Umar teh seueur waktu harita hafid Al-Qur'an anu dina bacaan Al-Qur'an teh entos saralah sapalih gitu kan. Jadi anu kuduna diropakeun malah dipatahkeun, anu kuduna dijabarkeun dipatahkeun kalah diceekeun. Jadi teu seueur kesalahan dina waktu harita teh. Anu sehingga tumbuh dina pemikiran Sayyidina Ali teh inisiatif yang kurunkeun ilmu sastra bahasa Arab. Sehingga anjeunna miarang ka Abu Aswad Ad-Du'ali ku anjeun ilmu sastra bahasa Arab anu disebutkan ilmu nahu teh. Sehingga Abu Aswad Ad-Du'ali waktu harita nyieun nyata rumusan-rumusan sastra bahasa Arab. Anu sehingga lahir ku ulama salaf disusun jadi kitab Jurumiyah ku Imam Son Haji gitu kan, Ajurumi bikin kitab Ajurumiyah, rumusan-rumusan bikin memperdalam karena bahasa Arab supaya teu salah dina baca bahasa Arab. Jadi wadi jalma anu pertama mencetuskan naon pan ilmu nahu teh nyaeta Abu Aswad Ad-Du'ali. Anu mana Abu Aswad Ad-Du'ali teh dipiarang ku Sayyidina Ali sabab dina waktu harita teh geus loba nyaeta hafid Al-Qur'an anu salah dina maca Al-Qur'anna. Keur zaman Sayyidina Ali geus loba anu salah pemikiran Sayyidina Ali gitu kan. Kemudian ke meureunna sakalituna beuki bakal salah. Wahana kitu dipiarang atau ku Sayyidina Ali teh ka Abu Aswad Ad-Du'ali pikeun nyieun rangkuman nyata pikeun nyieun rangkaian sastra bahasa Arab supaya bisa nahan, bisa cegah karena kesalahan anu timbul kana saterusna. Eta wadi jadi anu merenahkeun kana ilmu nahu teh nyaeta Abu Aswad Ad-Du'ali. Nomor katujuh wal ismu ngaran. Naon atuh ari ngaranna ilmu nahu teh? Ngaran ilmu nahu teh nyaeta wal ismuhu ilmun nahwi atanapi ilmul arabiyah. Ilmu nahu teh sok disebutkeun ku ilmu nahu atanapi ilmu arabiyah. Nyata ilmu nahu atanapi ilmu sastra bahasa Arab. Jadi lamun aya bahasa ilmu sastra bahasa Arab itu teh berhubungan berkaitan jeung ilmu nahu. Sebab ismuna ilmu nahu ngaranna ilmu nahu teh nyata ilmu nahwi au ilmul arabiyah. Istimdad dalil
istimdad teh. Dina naon atuh istimdadna panyokotan ilmu nahu teh eta min kalamil arabiyah, dina kalimah kalam arabiyah. Jadi ke anu dicokotna teh pembahasan bahasa istimdadna teh tina bahasa Arab. Seperti kendauhan Allah ke dibahas di payung, contoh-contohna kalam-kalam Allah, kalam-kalam Rasulullah. Jadi dalil-dalil ke aya istimdad min kalamil arabiyah. Nomor ke-8, nomor ke-8, hukum syari. Naon atuh ari hukumna memperdalami kana ilmu nahu teh. Naon hukumna cek sara ngaji kana ilmu nahu teh. Hukumna ngaji kana ilmu nahu, hukumna memperdalami kana ilmu nahu teh nyata kabagi dua. Hiji fardu kifayah, kedua fardu ain. Hiji fardu kifayah, adalah fardu kifayah ternyata sakotul harajuan bil baqi. Jadi rag-ragna dosa kusabab naon aya anu megawe sapalihna. Jadi hukumna ilmu nahu teh kahiji nyata fardu kifayah. Ieu mah hubunganna li ahlil nihayah, li ahlil qaryah, pikeun ahli qaryah. Jadi pikeun ieu mah nanti ahli qaryah tetapi nisbatna kana umum. Jadi sakabeh manusia eta teh hukumna fardu kifayah kana ngaji kana ilmu nahu. Jadi misalkan aya hiji desa ngaji ilmu nahu pikeun ahli desa eta teh hukumna fardu kifayah. Amun teh mah aya anu ngaji kana ilmu nahu teh misalkan saurang di desa teh di eta desa teh. Berarti dosaan sawarina teh katanggung ku eta jalma anu ngaji. Eta jadi lamun dihubungkeun ka anu umum, jihad umum, hukum ngaji ilmu nahu eta fardu kifayah. Jadi rag-rag dosa kusabab aya anu megawe kusawarehna. Nomor kedua, hukum ngaji ilmu nahu teh, hukum memperdalam ilmu nahu teh nyata fardu ain. Ieu mah dinisbatkeun khos, ieu mah khusus nyata pikeun jalma anu rek ngagali kana Al-Qur'an jeung hadis. Jadi lamun jalma rek memperdalami kana Al-Qur'an jeung hadis, rek memperdalami kalamullah jeung kalam Rasulullah, eta teh hukumna fardu ain kudu nganyahokeun kana ilmu nahwu. Jadi lamun seandainya jalma arek ngabahas kana Al-Qur'an, hadis, rek jadi ahli Qur'an, rek jadi ahli hadis, berarti eta jalma teh hukumna wajib. Kalawan wajibna wajib ain, fardu kalawan fardu ain, pikeun nganyahokeun kana ilmu nahwu. Jadi kudu nganyahokeun heula kana ilmu nahwu lamun rek memperdalami Al-Qur'an jeung hadis. Jadi lamun seandainya aya jalma ngaku ahli Qur'an, ngaku ahli hadis, tanya, misalnya teu ilmu nahwuna. Lamun teu begitu teu sah. Dan bisa salah dina bacana gitu kan. Lalu seandainya ilmu nahwuna bisa, maka bisa koreksi dina kesalahan eta teh, bisa ditakharuj, diraksa kesalahan itu. Itu. Jadi kesimpulan dina masalah hukumna ilmu nahwu teh nyaeta hukumna ngaji kana ilmu teh aya dua, hiji fardu kifayah, kedua fardu ain. Fardu kifayah dinisbatkeun kana am, ka ahli qaryah, lamun fardu ain mah dihubungkeun kana khos, nyata katangguan pikeun jalma anu rek memperdalami kana Al-Qur'an jeung hadis. Kasapuluh mabade ilmu nahwu teh nyaeta masalah anu berhubungan jeung ilmu nahwu teh nyaeta qawaid. Qawaid jadi masalah-masalah anu bakal dibahas ku masalah ilmu nahwu teh nyaeta qawaidna. Misalkan kieu jaidun fa'iluhu ja'a bahwa marfu'un bihi wa alamatu rafihi ad-dhammatu dhahiratun bi airihi li annahu ismul mufradi.
Jadi itu taqwaid nanti eta misalkan jaidun qaimun jaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida wal amatu rafi damatun wa ilatun fi akhirih ya no ismu mubtadi qaimun khabaru wa marfu'un bi wal amatu rafi damatun wa ilatun fi akhirih ya ismu ta eta masalah ilmu qawaid eta pangna dibaca jaa jaidun pangna dibaca jaidun teh sabab jadi fa'il tina baca a dasana sabab fa'il teh isim marfu'at ciri rupana kudamah sabab isim mufrad jaidun qaimun jaidun teh mubtada pangna mubtada sabab isim cicing dina mimiti kalimat anu diropakeun ku ibtida ciri rupana kudamah sabab isim mufrad eta qawaid teh masalah ilmu ternyata pikeun ngabahas qawaid eta jadi aya alasan urang baca kieu teh eta tah bagian ilmu nahwu pangna urang baca kieu naon alasanna eta bagian ilmu nahwu ke jadi masalah ilmu nahwu kita qawaid ilmu nahwu dirinya jadi pikeun nganyahokeun masalah qawaid anu berhubungan dina masalah pembacaan kalimatul arabiyah anu urang dibaca Bismillahirrahmanirrahim misalkan contohna nampangna dina lapat mimna dina lapat bismillah diceerkeun oh sabab aya ba harap jadi mimitina ku sabab aya ba harap jadi atuh bismillah diceerkeun sabab jadi majrurna ciri-cirina ku kasroh tuhiro dina akhirna sabab isim mufrad itu tetapi bagian masalah ilmu nahwu. Nah, jadi kesimpulanna dina masalah mabada ilmu nahwu teh sadaya aya 10 kahiji had, kedua maudu, katilu samroh, keempat padlah, kalimah nisbat, kegenep wadi, ketujuh ismu, kadalapan istimdad, kesalahan hukum, kesalahan masalah. Wabadu niktafa, waman darul hikamiah haja sarupa, dalam nanti ejal maham kana mabadi ilmu nahwu sok sanajan saware eta alus tapi lamun nanti maham kana sakabeh eta leuwih mulia gitu kan. Anapun masalah kalam ulama anu berhubungan jeung ilmu nahwu aya nyata di antarana aya kalam anu dikeluarkan ku Imam Al-Baihaqi an Amir radhiyallahu ta'ala wala ta'allamu sunnata wal faraid wal kama ta'allamuna al-Qur'an ta'allamu kudu ngaraji mereka be as-sunnata kana sunnah wal faraid jeung fardu wal kecacatan kama ta'allamuna al-Qur'an sapertikeun maraneh ngarajikeun Al-Qur'an. Aya deui sur Imam Al-Baihaqi anu katampi Ibnu Abbas Ibnu Umar radhiyallahu anhum kana yadribani auladahuma alallah. Jadi sur Imam Baihaqi Sayyidina Ibnu Abbas jeung Sayyidina Ibnu Umar nyata dua anak nenggel ka anakna sabab lahan aya lahan teh salah dina maca Al-Qur'an salah dina maca hadis sebab salah maca Quran juga salah maca hadis budak Ibnu Abbas jeung budak Sayyidina Umar jadi digebug. Jadi intina mah buahna beureun kahareup dina masalah memperdalam ilmu teh mudah-mudahan saeutik-eutikna tina buahna urang ngajikeun ilmu teh urang kahiji cik tadi atakharuju anil khoto'i bilisan mugia diraksaku si Allah tina kasalahan dina maca Al-Qur'an hadis. Kedua wal isti'anatu ala fahmi kalamillah wa kalami Rasulullah mugia Allah mere pertulungan ka urang kana supaya bisa maham kana Al-Qur'an jeung bisa maham kana hadis kalam Allah jeung kalam Rasulullah. Mungkin pertemuan kahiji nyata ngabahas kana mabade. Pertemuan kedua enjing dibahas karena masalah bahasan ilmu nahwu anu berhubungan jeung lafaz bismillahirrahmanirrahim atanapi ilmu nahwu jeung basmalah. Jadi masalah mabade pertama masalahna kitu. Jadi
samemeh urang ngaji kana hiji pan, samemeh urang ngaji kana hiji kitab teh urang kudu nganyahokeun heula kana babadena. Misalkan urang rek ngabahas kitab naon, ayeuna urang rek ngabahas kitab Jurumiyah. Kitab Jurumiyah teh kalau berkenana ilmu nahwu, berarti urang teh kudu nganyahokeun heula babadena ilmu nahwu. Nah, supaya engke urang aya gambaran-gambaran kahareupna, oh anu bakal dibahas ku urang kahareup kieu, supaya aya gambaran, aya rancangan, aya lamun sakola teh mah bade ujian teh mah aya anu teh sanes kurikulum tapi rangkuman. Jadi aya gambaran-gambaran anu bakal dibahas kahareup teh oh kieu. Jadi urang teh mempersiapkan diri tanpa dibahasakeun babade teh persiapan. Oh kahareup teh bakal kieu tah. Gitu. Mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten tina kalepatanana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.